Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Virus Corona, karya Triana Dipujanti. Beja Corona ti nagri Cina, geus kadenge ti mimiti nincak tahun 2020. Salah sahijina, nyaeta virus nu bahaya, ngalanglang sakahayangna, neangan jalma ka sakuriling buana. Malah mah geus ribuan jalma anu jadi korbana. Teu ningali kanu leutik ngamangsa nu perkasa. Aduh Gusti, kuring sieun tapi kuring rek wani. Hei jalma-jalma, hayu urang perang ngalawan corona sangkan leungit ti ieu bumi.